على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. آمين. اللهم بحق صلواتك وسلامك وبركاتك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اجعلنا يا الله من الأحياء المرزوقين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ikuti, mari bersama. Mari bersama. Kita bersolawat. Kita bersolawat.
agar bahagia dunia dan akhirat. Mari bersama, mari bersama kita bersolawat agar bahagia, agar bahagia dunia dan akhirat. Ya bareng-bareng, mari bersama, mari bersama kita semua umat untuk selalu mencintai Habibana Muhammad. Yo semua, mari bersama, mari bersama kita Amin.
Yeah.
Yeah.
Sallallahu
صلوات الله
النبي كنوا سعادة وبجاهية إلهي جد وبلغ كل ما قصد صلى الله Allah Allah Allah
Perengkan saja. Tong ningali ka batur. Tingali awak masing-masing nu sakila mokot ku dosa. Lihat lika-liku kehidupan kita dari umur balig sampai sekarang. Kalau kita jujur, kita banyak berbuat dosa. Orang lo banyak dosa di mata ibadahna ka Gusti Allah. Istighfar. Sing menang hati orang nu bedegel. Urang pelaku dosa. Allah saksi langsung aningali karena dosa nepi gawe ku urang. Urang yang dosa. Balik ka imah urang bisa ngabohong ka indung bapa. Urang bisa ngabohong ka guru. Urang bisa ngabohong ka salaki ka pamajikan. Tapi ka Allah mah bisa ngabohong. Allah saksi langsung nu ningali karena dosa nepi gawe ku urang. Panon urang loba dipake dosa. Panon loba dipake ningali TV, tiba-tiba dipake ningali Quran. Celi urang loba dipake ngintip-ngintip kakurangan batur, tiba-tiba dipake ngadege kaadean. Mulut kita busuk, mulut kita kotor, sering dipake berbohong, menggunjing orang lain. Hati kita kotor, hati kita busuk. Hasud, iri, dengki, kedengkian di hati urang. Ingat dulur-dulur, kehidupan ke umat Islam nu boga iman lain ayeuna di dunia tapi jaga di akhirat. Dunia akan dihancurkan oleh Allah. Dunia akan dilenyapkan oleh Allah. Dunia bakal dileungitkeun ku Gusti Allah. Nu aya ke akhirat tungkul muslimin. Akhirat lain 1000 tahun. Akhirat lain 1 juta tahun. Akhirat lain 1 miliar tahun. Akhirat lain 1 triliun tahun. Akhirat lain 1 billion tahun. Tapi selawas nawas tanya akan awak masing-masing geus boga bakal naon keur kahidupan akhirat. Istighfar. Anu goreng patut ka indung bapa balik ti dia buru-buru mentah hampura ka indung bapa. Urang kadang teu ningali kana jasa ka indung bapa nu sakitu gedena muslimin. Balas jasa kolat ku ahlak urang anu mulia seperti ayeuna urang ngariung tengah peuting batur sare urang ngaji urang salawatan urang istighfar tah ngariung kieu dina kahadiat ieu disebut budak anu soleh ganjaran anjeun salawatan zikir kupingkeun ngaji ieu kabeh ngalir ganjaran ka hidung bapa urang anu geus aya di alam kubur. Caang alam kuburna, lega alam kuburna, bahagia arwah kolot urang ningali anak-anak rawa yakin lain sare tapi zikir eling ka Gusti Allah. Teruskan resep ruang riung dina majlis zikir. Teruskan resep ruang riung dina majlis ilmu. Moal aya nu ngaluihan kana ganjaran ngaji moal aya dulur-dulur. Amal soleh nu lain bisa ngahampura dosa-dosa tapi tetap loba pangloba lobana dosa dihampura adalah ku amal soleh ngariung dina ngaji leuwih loba dosa dihampura ku Gusti Allah dulur-dulur. Mumpung Allah merek keneh napas ka urang suatu saat urang mau bisa bernapas ruh jeung jasad bakal babisa kullu nafsin
Saikatul maut. Urang kami jalan-jalan bayi, urang kami jalan-jalan jenazah muslimin. Sebelum itu terjadi, buru-buru membalik fikir, balik tidak kudu robah kala kuat. Aida lain waktu na santai, aida lain waktu na berleha-leha muslimin. Ingat, masa depan kita sekarang, besok belum tentu. Mau isukan gering, mau isukan renang maut, lalu naik ningkat ibadah, ayana atau ada kuat isukan. Istighfar sesarang. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافق لي أمالا صالحا أمالا مقبولا. Ikuti ya Allah. Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Allah, kalawan keagungan para nabi, para rasul, khususna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalawan keagungan para wali, wali gusti, khususna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, mugi gusti ngaijabah kana pamaksadan abdi sadaya, khususna mangga angkat panangan, tungkulkan mastaka, ngadua masing-masing ka Allah. Naon jadi karupak hati orang naon baik, curhatkan ke Allah. Tempat curhat yang paling baik adalah ke Gusti Allah. Astagfirullah. Ya Awan Maha Agung, sebab ya natawasul ku agung na Kanjeng Rasul sada sudi qabul ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana Gabbal
taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil 'alamin wa ila hadratin nabi al-fatiha Mugia ya acara anu mulia sing tiasa nyanak perubahan hirup ka urang sadayana ke arah yang lebih baik, ke arah yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Sekian dan demikian dari Al-Fakir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.